Aya nu poho ieu nya, naon ieu kayak diinget-inget heula ku kula ieu. Aduh, heeh. Jadwal ronda nya. Ka pas ronda lah. Tidak tong jam bulan. Jam 10. Ka pas ronda. Aduh. Bahaya ya jadwal ronda kula. Bawa kopi heulan supaya teu lir hulu. Jempling amat ieu lembur budak. Kamarana gitu ieu. Aing doang cicing di bulan bae ieu. Sorangan be. Alabatan bencong. Bencong nggak balik maghrib. Ih. Budak edas. Ieu pas ronda alabatan kenang kebo. Alabatan hati aing anu keur dirusak ku cewek aing diri. Anjing. Budak tadi inget nyaho ieu. Naon meureun ieu nya? Budak tadi inget gitu. Naon? Aduh, jadwal ronda poho deui lah. Sugan we budak inget. Kacau budak ya. Cobalah. Urang nelpon saha teh. Heeh, nelpon si Alu supaya nyaho diingetan. Sugan inget si eta. Halo. Lu. Ka dieu. Kapan aya jadwal ronda teh ka dieu? Ih, kumaha jing. Ih, kadi kadi kadinya. Aing nungguan ieu di dieu sorangan bae. Kebelah amat budak ieu mah, karasel amat tak. Aing gagawe leungeun ieu. Coba bae lah minjem pelan jeung sapu ka abah. Aduh. Bah. Bah, Assalamualaikum. Bah. Bah. Ada apa, Bang? Minjem pelan jeung sapu di mana, Bah? Ambil di pinggir rumah. Oh. Siapa? Ya. Oh, iya iya sapu. Aduh. Aing kudu kolot bae. Kata eusan HP hancur meulina 2 miliar di Arab. Kalapatan kenang kebo ieu. Barudak kamarana nya. Aing aing kudu kolot bae nu ngaberesihan ieu. Teu nyaho nih kolot geus capek mana ieu. Tuh. Berang peuting, sore, maghrib. Aing aing. Ih, anjing. Parehe amat lemburnya. Langit, bisakah kau turunkan duit sagepok? Aku ingin beli kopi jeung rokok, pangga kesepian. Yang HP bae lah. Chat budak sugan bae nu. Ih, Supriyadi nelponan bae. Anjing dia ngeganggu bae goblok. Halo. Apa, Pi? Heeh, ke aing ka pos aing nyelikur jadwal ronda. Tangguhan bae tidinya ka aing kadinya. Aing ka pos lah, ini Supriyadi. Parehe amat lembur dulu. Ih, ujung ka ujung doang. Iya. Jelema hiji asa. Aing nang batu lah ngagetan si Supriyadi. Leukeun ku aing ka kamu. Anjing. Bangsat, kaget ah aing. Aing sorangan doang di dieu. Anjing, kumaha ieu? Saha teh nyingsireun aing ha, teu nyahoeun aing teu naon. Dikerong ku aing setan ieu, teu nyahoeun aing. Ih, san jadah doangan. Adi ngagerong mana eta setan? Hoi. Ih. Aduh, woi. Woi. Goblok dia. Anjing. Eh, nyingsireun aing dia. Eh, cek aing jurik dia, dipiteskeun dia ku aing. Ngeri deh Eh. aing. Segera mana? Tuh, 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 sapu cokot tuh. Cokot ke dia. Eh, dia. Saking kolot banget. Tah, tah, tah. Anjing Supriyadi. Oke, aing mah mana kopi? Tuh, tuh kopi tah, tah kopi tah. Kan. Kopi aing. Aing di sorangan bae. Teu deung ngapain dog mung. Saha? Nyaho aing. Aing goblok. Goblok dia. Kota aing. Rokok ya. Sorangan anjing dia. Atau aing sieun dia, aing can kawin. Kalau kok Setan gerang-gerong, gerang-gerong bagian rokok ge beak anjing. Oh, gitu. Eh, jatuh meuli goblok. Po aing. Goblok dia. Bukan duit aing. Bukan duit dia. Coba. Ah. Jangan ngapuk dia. Terus banget jadi kaya. Geus lah. Terus kira beresan ieu beres ini. Urang nunggu ronda bae geus. Terus sih beres. Oh, sorry. Eh, Mung, budak inget gitu, Mung. Nyaho lah sudah amat. Aing ngechat di grup lu ngabales. Atuh ku aing laporan hiji-hiji ku aing teh aku teu inget. Eh, Tapi kan aing inget karena dia. oh, ada mah solid jeung aing teh anjing. Sok kitu lah pokona mah urang Kira geus lah. bersihan urang sasarean. Heeh. Pokona mah urang-urang aya maling dikuakeun. Di ieu salam dari Binjai. Bener aing mah salam dari Binjai dia dong tawon teh dong. Salam dari Sumatera kieu eh. Oh. Pokona mah rungkad kabeh eta awakna. Bersih emang. Oh. Awak dia gitu. Boloso dia mah. Guys, Atau aing tinggal diuk doang nyantai anjing. Heeh. Geus intina mah istirahat. Budak ieu doang lah mah. Sarare. Teh aing gagah. Nek potret apa nek selfie malam apa naon? Foto bae foto. Foto oke. Selfie goblok. Oh, dia. Yang kayak. Anjing. Beh, Coba coba dulu. bagus tuh. Beh. Anjing aing keur beureum. Anjing geus teu naon deh, yang penting mah ya nya cewek nyerepet. Bener teu? Pan kudu jual. Dia mah ieu mah. Pemanis alah, pemanis dia. Hapus-hapus goreng dia Ih, gila. ulah dihapus itu di-upload. Ya aing nyekel as dulu. Geura selfie jeung aing. Anjing. Pokoknya mah bikang lope-lope bae kana aku. Anjing. Tapi kasepan aing sih. Atuh teu kasepan aing KBG. Teu kadeuleu. Orang kebun juga mingguan lah. Orang subuh, Beuteung seubeuh urang tanah, toko aya, lain budak mas lain. Beuteung urang nya beuh. Teu budak mah di pos ronda. Begeg begeg. Garing-garing huntun. Sarapeat mung ieu mah geus beres ya. Budak daratang, Bodo amat lah. rokok teu gableg, Anjing. beuteung lapar. Sarua. Ieu pijitkeun aing deui coba. Oh, hayang amat aing Aduh, anjing. aing dia Aing geus sarua capek goblok. kumaha aing ngasih mung Nyaho aing ge aduh batuk. bangke. Teu sampai bersih. Aing ge SP sumpah we. Geus ulah es di dieu. Ah, berat, Iya, aing Woi. capek. Budak. Eh, Aing jahat. We keur narangan dari dia keur narangan. Hah? Adeuna keraon dia. Aing kalem ah. di mana gitu di mana? Aing mah geus dahar langsung ngariung seubeuh. Woi, teu mere-mere ka urang. Eta ieu dari mah eueuh bae. Beda dari, beda dari. Beuteung ieu lapar urusan dararia. Eta ieu dari dari kebel. Di mana orang pilih bae pinya? Deul bersih ku saya. Beberes bersih ronda ieu. Eh, Sagar gitu mah dari. Emang teu nyala di luar bagian ronda. Ya kitu nya. Ih. Ieu penaon kitu? Malam Kemis balon. Ih, orang po. Urang hari ieu nya. Tenanaan urang ieu ronda. Beuteung seubeuh. Oke, bener. Berapa aya? Mantap. Udah PT. Naon PBB PT? balon. PBB nya. Ih, PPB. PBB. Ih. Ih. Pasukan pemburu berkah. Oh, oh, eta tah. Deuleu kaciri beungeut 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 besek. Anjing. Beungeut beungeut Ulah besek. ganeng, aing mah baturan paling bager ya sa dunia. Iya rokok lu isep. Lah, Rokok same doang lah, bagi-bagi. Orang bawa kopi pi cokot mana Tah, kopi? kopi teka deuleu kopi. Beuh. Orang Kira aku kopi doang dari beur lah. Ih, Atuh, aing yang penting ngopi. Teu ngeunah kopi eueuh rokokan, Bos. Sugan bae Allah. Tadi geus minta ka Allah sugan bae nu mere. Geus kayak aya nu can datang ieu jadi. Saha ieu nya nu can datang? Si saha nya? Si Farhan can datang. Oh, eta jelema. Eta main slot keur tadi. Dong naon meunang WD ieu sih. Heeh. Dong naon. Sugan bae urang geus doakeun bisa itu. Lain bejakeun budak mau dibere. Heeh, bener kesel urang. Pokokna mah budak ulah Nah, anjing aing teu dibere ku dari ya. Dari ieu mah. Ih, salah saha. Aing di dieu bae goblok. Teu nyahoan, teu kadeuleu. Ieu pos ronda alabatan Taman Surga. Euy. Teu nyahoan, cangkel ya. Aing baregel jeung sebeluan. Dari ronda teu boga rokok. Aduh, aing ngadon ka digegelan reungit. Anjing reungit geus teu ngadaekeun nya. Terus ieu dibayar rokok ku aing daek ogah ieu. Moal eta mah kabita. Best friend, best friend. Geus teu ieu geus. Alah, best friend. Tangguhan jalma hiji di bae. Geus kayak keureung deui si Farhan datang. Tangguhan best WD friend. Geus sih mending ngaropi bae ya. Tah ngopi ngopi tah ngopi karunya. Joy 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 joy. Aing ngopi eta. Has. Eh, woi ronda. Ronda kali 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 kali. Ronda anjing. Beneran ya budak rokok. Kumaha ge cair. Aing geus WD dia mah tadi. Oh, Pak, meunang sabaraha? Cair pokokna mah. Geus ngautung aing tadi. Tuh. Pokokna mah moal eureun ieu penting ieu sampai paeh. Sampai paeh pokokna mah tuh. Kade. Anjing. Kumaha tadi orang ngomong? Budak ulah di bere. Bere. Ngaca-ngaca cokot darah ria. Aing nu mana bebas ya. Tah. Sampurna mil. Geus geura seduh jeung kopi aja. Seduh, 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 seduh. Harap datang seduh. Seduh. Aing buka saeutik ya kopi ya. Geus kopi ieu mah. Kopi urang ieu mah. Ulah sampe anjing korekna. Yang penting ngarokok heulan. Ih, tenang bae korek mah ya. Ih, teu boga rokok tadi urang ngomongnya.